urang doakeun ku sararea mudah-mudahan nu balik memi angeusan sing gede hitut gede hidayah gede hitut gagabah ngadoakeun batur gede hitut kumaha mun kanyataan di Jawa eta dua boga tatangga gede hitutna tunggal pangih dalil itu sing gede hidayah amin ya Allah ya Rabbal dulur sadaya hadan Allah wa iyyakum. Nu paling utama bisa urang hadir na ieu patempatan nyatana saja ta'diman wa takriman wa tasyrifan karena dilahirkeun manusia nu luar biasa nyatana baginda alam kang itu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan bil wasilah ieu ta'diman urang sadaya Allah dijadikan makhluk-makhluk nu boga sampurnaan amin sing dijadikan jalma anu hasil sagala pawaksadan amin sehingga urang sadaya Allah dijadikan ahli-ahli kebahagiaan dunia roh akhirat jaga sing jadi ahli surga Allah nu Rahman amin ya Allah ya Rabbal dulur kaum muslimin ngiling hijir kanyataan dina ieu waktu jeung ieu kesempatan warga masyarakat nu aya di kampung pager maneh sadayana antusias sadayana turun dina ieu acara berbondong-bondong hadir ka dieu patempatan naon ieu teh sebuah fakta jeung realita ngabuktikeun kanyataan keur waktu dina ieu kesempatan bahwa urang ieu keur berasa bunga kulahirna baginda alam Rasulullah dulur sadaya hadan Allah nyarioskeun bunga kumenalna Rasul nyaritakeun bergembira kumenalna baginda alam tong wakaning torojol ti diri urang ngaku umat Islam tong jataning torojol ti diri pribadi nu ngaku umat Nabi cacak ngarasa bunga torojol ti jelma kafir bolongkotan sekalipun bunga kulaina Rasul dibedakeun ku Allah dina jero neraka mana buktina punten dulu zaman baheula kacarioskeun dina kitab A'rafut Ta'rif bi Maulidi Syarif karangan Al-Imam Syekh Samsudin baheula aya jelma bolongkotan dina kakafiran ku bolongkotna dina kakafiran cilakana dinas ku Allah dina Al-Qur'an saha ngaranna Abu Lahab nepi ka aya ayat dina Al-Qur'an tabbat yada abi lahabin cilaka Abu Lahab waktu junjungan Rasul lahir waktu harita Abu Lahab dulur ngagaduan amat ku nami Siti Suwaibah nalika Rasul lahir kauningan ku sadayana terterabahkan ku sejaparna kita berjanji ini carioskeun wa kharaja bihi nurun adaat bihi qusur syamil quraisyan barwaha kullu man bibidai maka tadamu wa maghnam dulur sadaya hadan ya Allah nalika junjunan Rasul lahir mantena nyanah cahaya dugiakeun ngadadak kota Makkah pikeun negara Syam ngadadak caang gedung-gedung nu aya di kota Syam sadayana parawa kuluman bibitohin maka sadayana jalma di kota Makkah ningali kana eta cahaya bahkan negara saaneh jeung heran cek jelema ieu aya cahaya naon na ngadadak datang termasuk Abu Lahab nyaksikeun gara cahaya sehingga Abu Lahab ngerasa heran ngerasa luar biasa naon ieu cahaya da ieu cahaya teu bubuh akhirna Abu Lahab miwarang kanu jadi amat ngaran Siti Suwaibah teh ceun Abu Lahab wahai Suwaibah coba ku anjeun tarung di mana datangna ieu cahaya akhirna dulur sadaya Siti Suwaibah da puguh di miwarang amatna langsung angkat Siti Suwaibah neangan kana sumberna eta cahaya ningang tadi tinggal ku Siti Suwaibah ternyata kapenak eta cahaya keluar ti hiji bumi nu luar biasa nyatana Siti Aminah radhiyallahu anha ditingali ku Siti Suwaibah ternyata di eta bumi Siti Aminah nuju ngaluarkeun seorang sosok bayi nu luar biasa nu lahirna beda jeung nu lainna nu lahirna tanpa ngancur paripasa kokotor anu nyata tapi lahirna dengan keadaan sujud kemudian nyengkatkeun mastaka ka luhur bari ngucapkeun subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar eta sosok nu lahirkeun nyaeta sosok baginda alam kangjeng Nabi besar Muhammad ternyata eta cahaya kedongkap nanti sosok bayi eta akhirna Siti Suwaibah uih laporan ka Abu Lahab cek Suwaibah Abu Lahab aja naon Suwaibah ternyata eta cahaya teh bumi Siti Aminah cahaya naon Siti Suwaibah Siti Aminah ngalahirkeun lalaki awe lalaki Abu Lahab eta cahaya teh datang ti budak eta akhirna Abu Lahab darotekan kaluar rasa kabunga
rujakeun kabungah eta dibuktikan direalisasikan ku bahasa nu dikaluarkeun ku Abu Lahab ditujukeun ka Siti Suwaibah. Kumaha cek Abu Lahab? Atatuki ya Suwaibah, ayeuna maneh ku kaula dimerdekakeun sia Suwaibah. Dulur sadaya Abu Lahab ngarasa bungah kulahina Rasul nepi ka wani ngamerdekakeun nu jadi amatna, sehingga cek eta riwayat Abu Lahab tiap poe Senin dina jero nerakana sok aya dispensasi nyatana diringankeun siksaanana, bahkan siksa kaulna sok diangkat Abu Lahab dina jero neraka gara-gara bungah kulahina junjunan Rasulullah. Bahkan simkuring dulur kantos kuping ti kersana pun guru dispensasi siksaan Abu Lahab dina jero neraka tiap poe Senin lain ngumpul diringankeun, tapi aya keanehan naon cenah tina ramokna suku Abu Lahab sok kaluar cai susu nu sok dikenyotan ku Abu Lahab gara-gara bungah kulahina Rasul. Tapi kade wargi ulah boga sangka Abu Lahab minum cai susu dina jero neraka rasana ngeunah. Naon sabna logikana kieu kan inget ya, boga babaturan gering di rumah sakit. Aya 2 minggu mau di rumah sakit teh. Karek 2 poe dilomok angka itu. Pas ditempo eta baturan keur gering di rumah sakit, keur diriung ku awewe Bugaronis. Ditempo awewe umurna nyamari jeung nala ngarora lah. Make baju kabeh akur warna bodas plat hejo. Dina dadana eta awewe teh bajuna teh aya merekan suster. Ting naon uing teh nya mau hardi suster. Ngan pernah nanyakeun ka barudak ari hardi suster naon ceu barudak singkatan kang singkatan naon susu ngageter teh. Ting teh ceu barudak eta mah. Nu ngaran suster eueuh suster peot eueuh suster koronyot pasti suster mah ngarora bari jeung naleuneur. Eta babaturan nu keur gering hayang minum diasongan ku suster. Rek dahar dibikeun ku suster, sekalipun waktu ngadang obat diatur dibikeun ku suster. Cek uing gelo si kehe di dia mah kuat diriung kudu garulis kieu panasaran datangannya ke jero uing. Oi coba tur naon kain kekerubuhan lain aing kuat heran nyari maneh di dieu heran naon cek ieu cek maneh di dia mah geuring teh diriung kudu garulis ari di imah osok tara ya boro-boro aing kudu parewat di imah cek cinta lamun kitu mah iman teh ngeunah di dieu hirup teh cing kira-kira kitu maneh ngarasa betah teh cicing di dieu lamun maneh betah cicing di dieu keun urusan nyen surat minah tanggung jawab dewek di dieu kumaha kang ngajawab jangkar boro-boro betah cenah inga ini geus teu hayang buru-buru balik dulur sadaya ya Allah karek diberi penyakit ku Allah dicicingkeun di tempat anu ngeunah dipebenya ku awe nu garulis anger teu betah kono atuh Abu Lahab nu saineng-ineng cicing dina jero neraka ngan jangan kanyeri-kari siksaan Allah aya neraka dibebenyokeun ala kadar kucai susu nu kaluar tina robona naon sababna Allah tos geunasina Al-Qur'an cek Allah la yuhaffafu anhumul adzab wa la hum yunsarun jelema kafir dina jero nerakana moal aya keringanan dina siksaanana bahkan moal aya pertulungan saeutik di kacan naon geuning Abu Lahab kajadian model kitu oh itu mah sekedar acuan kangge urang sadayana cacat ning Abu Lahab nu bolongkotan dina kakafiran cacat ning Abu Lahab mengaku musuh ka Rasul bungah kulaina Rasul ku Allah dibedakeun dina jero nerakana komo atuh lamun kabungah terojol ti diri urang nu ngaku sebagai umat baginda alam nu ngangkeun sebagai umat Nabi urang sebagai umat Islam nu sejati ngarasa bungah kulahina Rasul dibuktikan direalisasikan ku acara model kieu berkorban harta tenaga sekalipun emotanana diayakeun acara luar biasa acarana sungguh semarak nu hadirna mayak pak teu kolot teu budak lampu ngadadak saang marak pak bahkan kadaangan pabalata ngan hanya kal geus tereh barareak da beureun geus loba nu marurak tapi najan geus tereh beak ceuk panitia Kang Henry tenang nu wari tong soak naon sabab engke balik mawakan bahanan bakakak sugan maksud ieu menurut saya ada di Allah ya Allah ya Rabbana direalisasikan acara model kieu pengorbanan dikerahkeun diayakeun acara nu luar biasa mata pantes pengorbanan eta dijamin ku Abu Bakar dina hadisna surah Abu Bakar man anfaqa dirhaman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi bil jannah barang siapa yang rela mengeluarkan harta menginfakkan sebagian dari harta bandanya walau bahkan dirhaman ala kadar ukuran sadirham
tapi tujuan limaulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bertujuan untuk mengagungkan medal Rasul, bertujuan untuk memeriahkan lahirna baginda alam, bertujuan untuk menyiarkan agama Allah dengan cara memperingati medal Nabi. Maka surah Abu Bakar kana rofiqi bil jannah, dijamin jelma kitu cek Abu Bakar bakal jadi babaturan kaula dina jero surga. Amin ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Dulur saraya hadan ya Allah wa iyyakum. Nanging punten dulur, bungahna Abu Lahab jeung bungah urang pasti beda. Nah kumaha Abu Lahab bungahna teu boga alasan. Lamun cek urang pager maneh mah Abu Lahab mah ibarat jelema gegeran. Batur seuri manehana seuri, batur mewek manehanana beda jeung urang dulur sadaya. Nah kumaha urang mah bungah kulaina Rasul bergembira kepada baginda alam, puguh nu jadi alasanana. Naon nu jadi elat papangna urang rasa bungah kulaina Rasul? Naon nu jadi alasanana pangna urang rela berkorban demi memperingati medal baginda alam? Salah sawiosna nu jadi alasan pangna urang bungah kulaina Rasul rela mengorbankan segala apapun, itu adalah pedah Rasul diutus ku Allah ka urang sadaya, hiji dijadikan anugerah ataupun kanikmatan nu luar biasa. Mana nu jadi buktina qotnya dalilna atau dalil qotnya Allah ngendika dina Al-Qur'an surah Al-Imran manite sabar al-fat dina ayat 134 surah Allah kieu qosna. Laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasula min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dulur sadaya hadat ya Allah genaheun teu sarawi lumayan baca bari serak-serak oge karesan hampura itu duh rada lalungse gacan istirahat lin agul kubayung butut karesan kamari sim kuring 4 hari jeung Kang Henry jeung kersana Kang Aan ngayakeun acara di Tangeung memeriahkan Hari Santri Nasional. Panitia teh ieu Kang Henry tapi kekesak uing aing bak duit wayahna siap cenah jeung Kang Aan nu boga gagasanana tapi sok licik eta waktu riweuh si eta mah api-api eueuh duh cenah punten di kapriyogian ketua pikas baleunna teh waktu aya bagian daang terjol datang tak kalakuan urang eta tah haur kuning eta teh dulur sadaya alhamdulillah bidoa nanti sadaya sing diberkahkeun amin. Dulur sadaya sing kuring karosan sanes bisa sanes sing kuring umaguel tapi sing kuring ngarasa tertarik hati ningali kecamatan Tangeung di segi keagamaan memang teu aya di antara sanes teu aya hampir kurang pergerakan. Maka simpuling berinisiatif kumargi simpuling dari parilih kumanehanana ku kersana Aang cek uing gae aing dipilih wayahna ku aing kudu rek diparentah apunten cek uing teh uing oleh sebutkeun kawalat kari kakolot. Dulur sadaya alhamdulillah simpuling bergerak di Tangeung sareng rekan-rekan kami ngamajengkeun khususna bidang keagamaan di Tangeung. Piluati sadaya mudah-mudahan Tangeung sing leuwih gingeung amin. Dulur sabab Kang Henry mere moto di antawisna Tangeung teh Tangeung gingeung. Mudah-mudahan maksud gingeung urang Tangeung ulah cicing wae, mudah-mudahan sing aya pergerakan dina agama utamina amin ya Allah ya Rabbal. Dulur sadaya hadan ya Allah beres acara sing kuring poe kamari kudu nyang hareup ka Cianjur ka kabupaten laporan acara beres laporan acara ulin ka Cipanas balik di Cipanas tadi karek nepi jam 8 isuk-isuk geus kudu ka kawinan tadi Cipandak geus dina kawinan rek sare rencana torojol teh ari teh PCNU kudu manggihan di Sinagar balik di Sinagar jam 3 nepi ka imah 4:30 rek sare diganggu ku inung budak ku budak dan ku inung nada inung masuk lain ngaganggu kalah nyarekan bersadaya dan ya Allah tadi setengah genap sing kuring angkat ka dieu cek sing aduh inget dia kasohib sing kuring Kang Henry poting ayeuna aya acara alhamdulillah suksana sarana lungse mudah-mudahan sing berkah sarena amin ya Allah ya Rabbal. Isukan di isuk kudu di Sanawiyah Tangeung potingna sing kuring karosan di Cisarua di Bandung
jadi liur itu sirah terus muter cek angte kunail liur ke boga duit cek saha kos ngerewai ka aing dulu sedang ya Allah ya itu dulu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah war bisadaya naon hartina ieu ayat wallahu a'lam bissawab wallahu a'lam bi muradi dina ieu ayat Gusti Allah meningakeun tentang alasan diutusna baginda alam pikeun urang sebagai jalma mukmin mana buktina surah Gusti Allah laqad manallahu 'alal mu'minina id ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati cik santri malam ibtida asubana kod harfiah kebenaran menjadi madhulna kaluaran tina fil madi buktina lapad manna sebuah pertanda jeung istirah kod maknana berarti kod li tahqiq naon hartina li tahqiq cek produk ayeuna adalah ia dulu ala makna swear dina pada harti lain heureuy lain ala kadar carita jeung bahasa tapi nu sanyana yakti teman-teman sanyana Allah mana naon mana tinggalna tafsir sawi bahkan tafsir Ibnu Katsir jeung tafsir Sayyidina ai an aballahu alal mu'minin nikmatan alimatan Allah geus paberinan kalimatan pikeun jalma mukmin kalawan kalimatan nu pohara luar biasa naon nu jadi kalimatan eta saur Gusti Allah id ba'atsa fihim rasula sabab Allah tos ngutus pikeun jalma mukmin rasula siapa rasul itu cek santri kasupkeun alam bil ghalaba naon idza utliqar rasul yang sarifu ila nabiyina Muhammad di mana diucapkan lafaz rasul maka itu tertuju terhadap nabi urang sadaya nu namina kangjeng Nabi Muhammad tidak utlikol baskom yang suriku wila dewe jika sebelum mata pemajikan mas sebel lamun nyebut baskom dekat tapi kusihkeun telah berusaha diimah cek pada santri teka baturana cek pangadikeun baskom da eta pamajikan murlangna naon sia punten bu cenah sanes wadah macam itu jadi di uing geus teu meunang nyebut baskom di imah sabab pamajikan uing adat-adatan naon itu wadah gede nyebutna bener sadayana di mana diucapkan lapar Rasul insirap ka kanjeng Nabi urang Nabi kanjeng Nabi Muhammad sebuah pertanda isra ternyata saur Allah Rasul diutus pikeun urang Nabi diturunkeun ka urang sadayana adalah sebuah kenikmatan sebuah anugerah anu luar biasa pikeun urang